santri siap 40 nu aya santri nu milu ka mangga balik ka ditu ka pondok ka mandok ka imah tanda ka pondok los emang kana mama mandek mondok di mana di dia di nini mama de kiai-kiai ieu butuh kene katiba mama mah atuh geus baralik santri tinggal nih oke hasan basar ngendong di hareupeun imahna leutik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hasan Basri jeung santrina 40 hendek ka Mekah pas jasa pelebah gitu di Irak keneh. Di Irak teh kebeneran gitu ngendong di imah nini jeung santrina 40 pas dek magrib. Pas dek magrib cak Hasan Basri coba neangan cai eueuh cai aya ge nini ketok nih ulahan ieu dek sok salat magrib ye eueuh cai di tukangan imah cak di nini tukang ini mah jamaah aya ge sumur doang atuh eta parenti nini ngala wudu ya eueuh timbaan emang butuh kene timba jeh. Hasan Basri geus kiai mun kuari mah sejuta umat lah geus eta cek Hasan Basri nih atuh eta mah jero jasa cai ge atuh cek dini kula mah atuh geus ngala wudu ieu timbana mana kula mah geus 30 taun tilok make timba haju atuh eta bae digerokeun cai ya cek Hasan Basri coba nih coba ndek ngala wudu emang jeung santri 40 ye sugan teh mangis bala risa cak minin cak Hasan Basri aja kiai isin jasa aja bener bae aja cai kaluhur ya aya kiai Hasan Basri jeung santri dek ngalawud cer lain ngalawud ngahaneng bae kiai Hasan Basri cak jan ini sorangan bae ku hebat euy hayu budak sia ngalawud hayu mama aing mah geus puyeng ye kalau udah buruk santri dong kobe 40 terakhirnya nah beres sholat guys cak di Hasan Basri mau jadi aing ke Mekah santri siap 40 nu aya santri nu milu ka mangga balik ka ditu ka pondok ka mandok ka imah tanda ka pondok los emang kana mama mandek mondok di mana di dia di nini mama de kiai-kiai ieu butuh kene katiba mama mah ieu atuh geus baralik santri tinggal nih oke Hasan Basri ngendong di hareupeun imahna leutik bacak nini pan eta asa kula Hasan Basri ye pan eta di dinya we mondok di dieu nih di dieu mah pondok cek nya teh nini mah sorangan henteu deuk mondok bae di dieu nini ieu tuh mondok teh atuh pan kudu puguh heuh ieu ge puguhkeun hayang naon tuh cek nini teh hayang bisa kos nini gitu teh hirup ente cek nini kalau mah tilok ngaguru kan tuh nu asli mah kos gitu lain dipajang toriko siapa yang mau masuk toriko diharap kesini pakai mahar je seret habek ya kos gitu toriko sih sakumaha surat undangan disebar ke toriko mah bagian batin ngomong ge lamun lain kerenyurahkeun mah wah kecuali penerangan ulah ngabejakeun kula norekat batal eta kos kitu masya Allah geus bagian batin atuh ndek dileungitkeun riya ujug takabur ku ari sombong aing ye porikot Usmania Haji Usman beureun sia mah Gozalia Haji Gozali beureun ulah ge cek nini ja teu ngagurukeun ye mah jang sorangan henteu nilai ye mah wayahna bae henteu lah cek nini teh kula izin ka Allah sakeneh teh moal ka ngagurukeun kula ge nyaho teh henteu ni kula mah kajen kukuhna ge moal balik nek mondok bae di dieu teu nanaon teh rek mondok di dieu mah ngan ulah mawa bekel ulah mawa baju ye pat aya mawa bekel keneh jeung mawa baju mah teu mah leundeuk mondok geus deuk rekreasi sakeneh bawa balik ka ditu bekel kabeh itu eta dahar pan Allah masugih menta bae ka Allah tawakkal tu ala Allah si eta sok dibabaca cek Hasan Basri ku ai tawakkal tu horeng aing mah tawakkal na lain tawakkal tu ala Allah tawakkal tu ala sangu horengana ha dek picun kabeh ku nyana bekal kabeh picun heus ku hayang guguru geus bae teu dinya jeung ge kumaha teu kumaha ka Allah bae cek nini
Atau ge ieu urang dahar kumaha atuh? Amuk Allah dibere dahar ku Allah teh dibere dahar paeh paling. Waduh, cek hasan basari. Wah, rayu mah gugur tah. Gugur torekat teh kos kitu. Lain aja tujuan torekat sugan kebeli Avanza, blow on jasa. Ieu torekat-torekat nu kuari nu mata kula terus bae ge ngomong torekat sasar, sia sasar. Lain kitu torekat mah bagian ruhani, ulah ngomong-ngomong norekat mah kecuali keur ngaji. Ngabejakeun ge supaya lalempeng. Bejakeun silsilana, bejakeun eta teh supaya kadenge aya nu norekat-norekat kita bersama-sama, kita zikir torekat. Bohong teh kos kitu sasar. Teu beunang di beja-beja deuleuk Ki Asnawi, deuleuk Ki Abdul Karim, deuleuk Ki Syahrul Sambas. Dirahasiakeun kos kitu mah ka Allah bae ke waktu perang kekarak mararuncul. Ilmu tidinya disadapna. Eh, saya dibere ieu dang teh batu dang teh ceklantah geus jadi bom, geus jadi bom sorang. Engke dibegitu du bledu. Kunu saurang mah dibalangkeun, teu ngabeledu. Beja ka kiai pan teu ngabeledu, tu batu jing bledu. Oh, salahna kieu torekat lah deureuk kuat. Langsung ke guru Ki Hasan Basari di eden ini maca selawat etalah dalail ye jeung pe Jumat ye pe Sabtu ye Minggu ye Senin kabeh bacanya di samping eta ye baca ye nu sejen-sejen bebas dibaca eta sahibul dalail teh Abu Hasan Asy-Syadzili baheulana ikir carita kamaziahan di nini maca dalail. Geus beres dibaca dilempengkeun deui ku nini niatna nu bener cek nini lain kitu waliullah waliatullah nini itu ulah sok hayang sorga-sorga acan nini mah jang ngadoana teh lamun aya harta jang kafir bae mun aya dibere sorga jang mukminin bae aya ninina ka mana ka nunyina bae ka Allah kitu tah kitunya cek geus lempeng si Hasan Basari langsung tet bisa nepi lah usul ilallah dites kunyana dites tah cai nu di sumur teh cai coba kaluhur cer jaheuh aja ngomong cai kula dipanggil ka anjeun deuk naon cicing geus nyoba doang ulah sok dicoba-coba kulapan makhluk Allah jang kepentingan ibadah mun deuk wudu deuk junub deuk aya nginum dahaga kakara ka urus sok coba-coba kula nyaho teteh kocobaan kos kitu teh takabur bebe jadi ka balik deui ka imane cek nini teh aya cai bebe ja ka dieu aya murid nini takabur sia emang kunaon ngajawan aduh cek Hasan Basari aing ngajawan jasa. Yes, saya malam penggan. Kita balik ke dia tu cek ini. Guys, balik ke susul Allah, guys jadi wali. Jadi mujahadah, zuhud, qanaah, guys ayah dirinya berangkat. Eta pas sungai Tigris balik, guys. Mas sorry, ayah jalan maraga di jembatan. Pohonnya nak. Iya pulan. Hey, Ki Anu, eren di luhur, kaluhur itu kehanam. Eureun eta ge jalan reflek jadi henteu takabur tamah reflek kekarak ye jelema di ditu di kaluhureun teu kahandap mun Ki Hasan Basari di ka manakeun ye jelema ye hayung nyananya hey pulang cangaran anu hayang ka handap hayang kaluhur atuh kaluhur kaluhur teh dikieukeun dong make curug turun ka kaluhur naik ieu lah ilmu Allah teh kos kitu eta urang carita di Baghdad Bandu kamari di ziarahan teh jelema-jelema kos kari itu termasuk Ki Hasan Basari nu kurang sok dihadiahan di silsilahna aya nini encan Rumayatul Adawiyah ulah kudu itu atuh ulama di urang bae ge mun dicaritakeun poharaja asal ulah asup Golkar. Ya Allah ya Rabbi jauh asup Golkar mah jauh. Walbi sapaing sekupi lah sapira sekupi ngaji ka mana ieu tuh kitulah ye keur carita indama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'asuhum